Alhamdulillahirabbil alamin. Guru urang sadayana parantos aya di ieu makom. Kamantana di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hazana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa salim ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma badu. Puji miwa syukur rangsangakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala anu mana kersaning kudrot irodat mantena urang sadaya tiasa riung kempel dina makom anu mulia ieu. Salawat piwasalam mugia ditetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulargana, ka sahabatna, ka umatna. Mudah-mudahan abdi sadaya kalbet umat Kangjeng Nabi anu kenging syafaatna. Para bapak, para ibu, satu acana pangawasan kawitan mangga supados ageng barokah. Urang buka ieu awasan ku awasan basmalah sasarengan. Oge urang niatan urang calikna di ieu masjid seja itikaf oge takorub ka Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikaf fi hadal masjid taqarruban ilallah madum tupihi lillahi ta'ala. Para bapak, para ibu, sakumaha biasa urang munajat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan atuh simkuring sakeluarga para bapak, para ibu, ari pangaosan sadayana, mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah hidayah, taufik, rahmat, magfirah, ridhona, padlahna, barokahna Allah subhanahu wa ta'ala dipasihkeun ka urang sadayana. Oge mudah-mudahan urang sadayana ku Allah disehatkeun, sehat wal afiat, sehat jasmani rohani. Oge mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun hamba Allah anu solihin solihat, hamba Allah anu mutakin, hamba Allah anu bahagia dunia sareng akhiratna. Salajengna wargi-wargi urang, urang doakeun anu teu damang dina waktos ayeuna, nya wabil khusus panginten biasa Ibu Toto, Ibu Imas, Pak Haji Adulnya kedamang teras Kang Nang Nang Udung sama Dewi nya sami Ceninana nya teras itu tuh Bu Haji Ikah nya sadai anu kedamang urang doakeun ku urang. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala nyabut kana panyawatna gentosan kesehatan utamina eta kedamang teh sing dijantenkeun ki keparot kanggo dosa aranjeuna. Ibu-ibu anu nuju hamil mudah-mudahan sehat ibuna murang kalihna. Oke, mudah-mudahan dina waktosna dilancarkeun utamina murang kalihna jantenkeun murang kalih anu soleh-solehat. Utamina mah urang sadayana ibunya para putra putu urang panun ibun gasbutu dina raragang laksanaan kewajiban urang sadaya ti Allah mirai ilmu boh di sakola di pasantrena di masjid taklim musala musolana. Mudah-mudahan Allah maparin ilmu ka abdi sadaya. Ge mudah-mudahan abdi sadaya janten geun ahli ilmu ahli kasayan utamina urang sadaya mudah-mudahan ku Allah diangkat darajat ku sabab ilmu di dunia utamina di akhirat.
Salajengna panginten raga urang sadayana ngalaksanakeun milari pakasaban tukang tani, tukang dagang, pagawean negeri, pagawean swastana terspesial anu nganggur, mudah-mudahan dibukakeun ku Allah pakasabanana utamina Allah maparin rizki ka abdi sadaya, rizki anu jembar ruas barokah maslahat manfaat dunya sareng akhiratna. Sarajengna karuhun-karuhun urang sadayana nu parantos mulih ka rahmatullah guru-gurang sadayana wabilusus anu ngaukakeun ieu tempat anu parantos nindun sasireun sasabeunyireun kanggo pembangunan masjid kanggo ngamamurkeun masjid ieu anu pantos maotna dan mudahan ditampi iman Islamna diapun dari sana ditempatkeun ku Allah na tempat anu pinuh ku rahmat magla Allah subhanahu wa taala anu araya keneh sapertos ibu anu tiap mingon panginten ngesian karena kencengna mudah-mudahan digentosan ku Allah subhanahu wa taala kawan bisa berkat kanda utamina mudah-mudahan sababiah eta sedekah para ibu oge anu parantos maotna tiasa nganteurkeun ngaridha Allah surga Allah subhanahu wa taala. Terakhir pamaksadan sim kuring sakeluarga pamaksadan para bapak para ibu saya muga Allah mudah-mudahan Allah ngabul ngajaba utamina abdi sadaya ku Allah subhanahu wa taala dibahagiakeun dunya sareng akhiratna bi barokati umi Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila dratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala ali wa azwaji wa dzurriyyati wa sabil kirami syairul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Suma ila arwahi jami'il anbiya' wal mursalin wal khulafa'ir rasyidin Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, karramallahu wajhah wa sahabati wa tabi'in wa tabi' tabi'in wa tabi'in bisanin summa ila awliya wal ulama wal musannifin wa suhada wa sahibi sunan ila Syekh Abdul Qadir Zainal Qaddas sarhu. Gua kudu nubah mana panu siapa di mana pembawa misalnya Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Suma ila ruwaya baina wa matina wa jinnil wajadatina wa jinnil muslimil muslim. Mimma sari kali magor biha mangga Pak Ibu sebatan karun Ibu para bapak sadayana urang rekeskeun ka Allah. Gopal dunu bahum alhamdulillahum warhamhum wa pima banum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nabiyyaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad wa nanu min abriyum wa banata wa sawiha biadad wa antam biruna wa darmana. Allahumma inna nas'aluka wa natawajju ilaika bin nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rahmah. Ya Muhammadu inna tawajjah nabiyyika ya rabbi fi hajatina hadihi. Mangga Pak Ibu, mangga pamaksadan para bapak-bapak ibu rekeskeun kalau mangga. Kusim kuring ditawasulkeun, ditakeun, panjatkeun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Buka Ibu Al-Qur'ana Surat Kahfi. Margi Detina Al-Baqarah teh caket teuing jeung di Asifa. Kayak bisa jenuh. Jadi ini mah kahanca, tikawitan kahanca ibu teh, tingawitan janten di tengah-tengah mohon Al-Quran kahanca. Mudah-mudahan kabarkahan Al-Quran kapi milik kurang sadayana. Kapi ayat juz 16 Al-Kahfi teh, di awalnya. Ayat bu Al-Kahfi, ta ini nama supados uninga para bapak paribu janten di masjid naon ieu teh namina Al Ihwan mah ibu teh hanca teh surat Kahfi teras ka di tapi upami di Asifa mah tina Fatihah teras. Jadi naon ke ibu teh moal aya istilah bilih ieu mah cenah penerangan teh geus di Asifa tah moal ayeuna mah sanosan aya seresna mah sanajan serbu kali ge Bu ari keur ahli ilmu mah teu kenging jenuh namung supados urang aya gairah nya kabarkahan tina surat anu dihanca di Asifa jeung nu Al Ihwan jadi kapimilik ku urang sadayana. Cok aya Bu surat Kahfi. Surat Kahfi teh ieu teh nyeta nami Kahfi teh ibu guha ibu makiyatun. Surat Kahfi teh makiyah sing uninga Bu aya surat makiyah aya surat madaniyah nu hartina kieu anu leubih tepat aya ceuk budak bolon mah makiyah teh surat anu dilungsurkeun di Mekah. Surat Madinah surut surat anu dilungsurkeun di Madi ta anu leubih tepat mah sanes kitu Bu surat makiyah teh surat anu dilungsurkeun sate acana hijrah Kangjeng Nabi upami surat Madaniyah mah surat anu dilungsurkeun sabada Kangjeng Nabi hijrah eta anu leuwih tepat mah makiyah mah surat anu dilungsurkeun sate acan Kangjeng Nabi hijrah. Upami madaniyah mah surat anu dilungsurkeun sabada Kangjeng Nabi naon hijrah. Naha kumaha kitu pan dina surat al yauma akmaltu lakum dinakum Bu madaniyah eta teh tapi dilungsurkeunana di kota Mekah nuju Haji Wada. Tah nu batak nu leuwih tepat mah nya surat makiyah teh surat anu dilungsurkeun sate acan Kangjeng Nabi hijrah upami madaniyah mah surat anu dilungsurkeun ka Kangjeng Nabi sabada Kangjeng Nabi hijrah ka mana ka Madinah makiyah nya seueurna 100 ayat 100 wa asaro sareng 10 ayatin au khamsu asaro ayatin 110 ayat atanapi anu nyebatkeun 115 ayat ge tingali we dina ieu tana tajina di ieu mah aya 100 nyebatkeun 110 aya nu nyebatkeun 115 ayat. Tinggal ibu. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahi ngawitan abdi ngawas kana kitab Al-Quran kalawan nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah ar-Rohmani anu maparin Gusti Allah nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah ar-Rohimi anu maparin nikmat alit di akhirat tungkul. Lamun ceuk Indonesia mah Rohman teh pemurah, Rohim mah penyayang. Ceuk Indonesia. Alhamdulillah tingali Ibu.
alhamdu ari sagala jenis puji. Alhamdu ari sagala jenis puji. Lillahi eta tetep kagungan Allah. Allazi zat. Allazi zat. Angjala anu parantos ngalungsurkeun Allah. Ala abdihi kahambana Allah. Kahambana ladi takadinya. Tai teh domir teh nuruju teh ya bu. Aduh iya ibu diajar bahasa Arab. Mudah-mudahan kabarkahan. Ku Al-Quran. Alat ibu iya mah. Penyiasnya bu. Ala abdihi kahambana lazi. Alkitaba kana kitab. Esina kitab teh Al-Quran. Lamun cek orang alat mah. Alif lam didinya teh. Litarib. Khusus bimakna Al-Qur'an. Allazi Allah teh zat angjala nu paraos ngalungsurkeun alhamdi ala abdihi ka hamba na lazi alkitaba kana Qur'an dilangsungkeun mangga. Walam yaj'al sareng teu ngajadikeun ladi. Ladi teh sabu eusina teh Allah Subhanahu. Walam yaj'al sareng teu ngajadikeun ladi lahu ku itu kitab iwajan kana bengkok. Iwajan kana bengkok. Atanapi beda-beda. Berlawanan mangga. Qayiman barina lempeng. Qayiman barina lempeng. Liyung ziro supaya nyingsieunan abdi. Abdi teh sina teh saha teh abu. Kangjeng Nabi Muhammad. Awas sing uning abu. Tadi teh Allah ngarungsurkeun al abdihi ka hambana Allah saha abdi dinya teh bu. Kangjeng Nabi Muhammad. Liyung diro supaya masihan panyingsieunan abdi. Nyeta abdi teh saha? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi baksan kana siksa. Baksan kana siksa syadidan anu keras. Syadidan anu keras nu ageung. Milladunhu ti palihan ti sandingeun ladi. Ti sandingeun ladi. Wa yubashiro sareng mere habar gembira ladi al mu'minina ka jalma-jalma anu iman. Wa yubashiro sareng mere habar gembira ladi al mu'minina ka jalma-jalma anu iman. Aladina tegesna jalma-jalma ya'maluna anu migawe jalma-jalma. Suwaas adi pasantren geus ngaluat kieu bu teh. Kiai alladzina tegesna jalma-jalma ya'maluna anu migawe jalma-jalma anu beramal anu migawe as-solihati kana pirang-pirang amal soleh. As-solihati kana pirang-pirang amal soleh. Anna lahum sayaktosna tetep pikeun jalma anu migawe amal soleh ajron ganjaran hasana anu sae. Ajron ganjaran hasana anu sae. Makisina bari cicing kabeh pihi dina ajron abadan salawasna. Eusina ajron eta teh uninga ibun teu surga. Jadi jalma anu migawe amal saleh teh bakal dilebetkeun ka naon? Surga. Surgana Allah Subhanahu. Wayung diro sareng mere pangingsieunan abdi. Wayung diro sareng masihan peringatan ningsieunan ladi. Allazina ka jalma-jalma qalu
anu nyarita jalma-jalma itakhoda ngajadikeun saha Allah Gusti Allah waladan ka hiji putra. Nah ieu ciblona jalma kafir teh itakhoda ngajadikeun saha Allah Gusti Allah waladan kana seorang putra. Ma henteu lahum tetep pikeun ladina qalu. Pikeun jalma nu nyarita Allah boga putra gitu Bu. Bihi ku itu caritaan si nabi teh ku itu caritaan bahwa Allah teh boga naon cenah? Putra. Min ilmin tina kanyaho. Jadi belegug. Nya, boloho ciblon oon. Min ilmin tina kanya wala li abaihim sareng teu bapa-bapana ladina qalu bapa-bapana ge sami baralegug ciblon on beloho nya sabab ngomong bahwa Allah teh ngagaduhan naon putra kaburat gede pisan tah dosana teh kaburat ageung naonana kalimatan kalimahna tamyiz bu ya cek bahasa santri mah kaburut ageng naonana kalimatan kalimahna tahruju anu keluar kalimah min afwahihim tina cangkemna itu lazina kolu wah kacida gede dosananya bahwa Allah teh cina boga naon boga putra min afahim tina cangkem-cangkemna eta ladi ladina anu mana anu nyarita bahwa Allah teh ngagaduhan put iya kuluna teu nyarita itu ladina qalu illa kadiba kadab kajaba ngomongna teh bohong pala alaka boa-boa anjeun Muhammad. Pala alaka boa-boa anjeun Muhammad bahiun eta ngaruksak. Bahiun eta ngaruksak nafsa ka kana diri anjeun. Ala asarihim ala asarihim. Kana tapakna jama-jama qalu. Ilam yuminu lamun teu ngimankeun ladina qalu bihadal hadisi kana ieu Al-Qur'an. Hadis teh cariosan nyaeta Al-Qur'an isina du. Asapan kana ambek. Asapan ambek. Asapan kana ambek. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Inna sayaktosna kamin wagung. Inna sayaktosna kamin wagung. Ja'alna ngajadikeun kami makana perkara alal ardi nu aya di muka bumi. Alal ardi nu aya di muka bumi. Jinatan eta jadi papaes. Papaes perhiasan. Laha pikeun ardu. Lina blua supaya nyoba kami hum ka itu manusia lina blua supaya nyoba kami hum ka manusia ayuhum anu mana manusia ayuhum anu mana jelema manusia asanu langkung sae naonana amalan amalna wa inna sareng sayaksana kami nu agung lajailuna ngajadikeun makana perkara alaiha nu aya di itu ardu alaiha nu aya dina bumi soidan kana bubuk juru jantur garing ama sibtana nyangka anjeun amma sibta nahanyang ka anjeun anna ashabal kahfi kana sayaktosna anu ngabogaan guha ashabul kahfi anu ngabogaan guha atanapi anu penghuni guha
Warrokimi rokim, papan anu ditulis. Papan anu ditulis aya anu ngamanaan rokim teh ngaran anjing anu milu kana eta naon? Asabul ka? Bi warrokimi. Rokim teh papan anu ditulis anu ayat tulisan ngaran-ngaran ashabul kahfi warokim teh. Kanu aya ashabul kahfi. Kanu aya ashabul kahfi min ayatina tina tanda-tanda kakawasaan kami. Ajaban eta kakaget. Ajaban eta kakaget. Ajaban eta kakaget. Kakaget. Id awa dina waktu nyalindungkeun. Id awa dina waktu nyalindung gitu. Id awa dina waktu nyalindung. Saha alpit yatu pirang-pirang pemuda. Aduh ibu iya. Pemuda hebat iya. Saha alpit yatu pirang-pirang pemuda. Ilal kapi kana jero guha. Ilal kapi kana jero guha. Bakolu tuluy nyarita itu pityah pemuda. Bakolu tuluy nyarita itu pirang-pirang pemuda. Robbana nun pangeran abdi sadaya. Ati masian gusti. Ati masian anjeun. Eusina anjeun teh Allah lah. Ati masian gusti. Nah ka abdi. Mila dungka tisandingeun anjeun. Rohmatan kana rohmat. Wahai mugi ngabereskeun anjeun. Wahai mugi ngabereskeun gusti. Nah, lana ka abdi sadaya min amrina tina urusan abdi sadaya rosada kana beres kana hideung. Hideung, hideung beres. Lain hideung poek lain. Hideung teh hideung. Beres. Nya, beres hideung. Nah, kade aya hideung, aya hideung. Heeh, lamun hideung mah naon? Awas. Ah, keun bae nya kersaning Allah. Nu penting mah takwana, Ibu. Nya disyukuri kurang teh. Teraskeun deui teh. Panjang ting teu? Bismillahirrahmanirrahim, ngabu. Dok mangga a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kan logat punya. Bis yang teuing da ieu mah. Eta anjeun leuwih ti 5 jam 5 teh geuningan. Atos waktos. Gegerowan. Lain atau ngaji teh sabulan sakali eta nya berakeun nikah magrib berakeun tos ngabu bismillah nga ngawitan abdi ngaos kana kitab Al-Qur'an kalawan nyebat jenengan Allah sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahimi anu maparin nikmat alit di akhirat tungkul Alhamdu ari sagala jenis puji Lillahi eta tetep kagungan Allah. Lillahi eta tetep kagungan Allah. Allazi zat. Allazi zat. Anzala. Anu palantos ngarungsurkeun lazi. Anu palantos ngarungsurkeun lazi. Ala abdihi. Ala abdihi. Kahambana lazi. Kahambana lazi. Alkitaba kana Al-Qur'an. Walam yaj'al sareng teu ngajadikeun ladi lahu ku itu kitab iwajan kana bengkok qayyiman
barina lempeng, liyunziro, supaya mere nyingsieunan abdi, baksan kana siksa, sadidan anu keras, miladunhu, tisandingen ladi, wayubashiro, sareng mere habar gembira abdi, al-mu'minina, kajama jalma anu iman, alazina, tegesna jalma-jalma, ya'maluna, anu migawe jalma-jalma, as-solihati, kana pirang-pirang amal soleh, annalahum, kana sayaktosna tetep pikeun jalma-jalma anu beramal soleh, ajron ganjaran, hasanan anu sae, makisina, bari cicing kabeh, pihi dina ganjaran, abadan salawasna, wayun ziro, sareng mere peringatan abdi, panying siunan ladi abdi gitu, abdi abdi awas abdi resah kangjeng Nabi Muhammad, alazina kajalma jalma, kolu anu nyarita jalma jalma, ittakhadha ngajadikeun saha Allahu Gusti Allah waladan kana hiji putra, malahum henteu pikeun ladina qalu, bihi ku eta ucapan, min ilmin tina kanyaho, wala li abaihim jeung teu pikeun bapana itu lazi qalu, han qalu teh nu nyarita naon Allah ngajadikeun put kaburat ageung naonana kalimatan kalimahna takhruju anu karuar karimah min afwahihim tina cangkem cangkemna lazina qalu iyaquluna teu nyarita lazina qalu illa kaziba kajaba kana bohong pala'an laka boa-boa anjeun Muhammad bakhiun eta nibakeun kana karuksakan nafsaka kana diri anjeun ala atharihim kana tapak-tapakna lazina qalu illam yu'minu lamun teu ngimankeun lazina qalu bihadal hadisi ku ieu cariosan ku ieu Al-Qur'an asapan kana ambek inna sayaktosna kami nu agung inna sayaktosna kami nu agung ja'alna ngajadikeun kami ma kana perkara alal ardi
anu aya di bumi, zinatan eta teh papaes laha pikeun ardu lina blua supaya nyoba kami hum ka manusia ayyuhum anu mana manusia ahsanu eta langkung sae apane naonana amalan amalna wa inna saya tosna kami lajailuna ngajadikeun makana perkara alaihan nu aya di bumi soi dan kana bubuk juru jantur garing am hasibta nah nyangka anjeun ashabal kahfi ka ashabul kahfi ashabul kahfi naon penghuni sur naon penghuni guha anu ngalebetan guha warokimi sareng papan anu ditulisan kanu aya ashabul kahfi min ayatina tina ayat-ayat kami ajaban eta jai ka kaget iz awa dina waktu nyalindung saha alfitsyatu pirang-pirang pemuda ilal kahfi kana guha pakolu nyarios itu pirang-pirang pemuda Robbana Nun Pangeran Abdi Sadaya Ati Masihan Gusti Naka Abdi Sadaya Miladungka Tisandingken Gusti Rohmatan Kana Rohmat Wahayi Sareng Mugi Gusti Ngabereskeun Lana kabdi sadaya min amrina tina urusan abdi sadaya rosada kana hideung kana beres atuh hideung teh beres nya tos nah ieu surat kahfi teh ibu surat naon nyaeta surat guha ngaran kahfi teh guha ngaran naon guha satu acana kana surahan dina surat kahfi teh aya disebut fadilah surat kahfi jadi fadilah surat kahfi teh bu dah dina hadis sahajalma nu maos kana surat kahfi dina wengi dina jaman Kangjeng Nabi eta jalma teh gaduh kuda gaduh kuda teras eta jalma teh naon maos naon bu maos surat kahfi eta gudana teh abrug-abrugan nih bu ditaroskeun ku Kangjeng Nabi Gusti abdi malam teh ngaos surat kahfi kuda abdi teh abrug-abrugan aya naon nya Kangjeng Nabi ceuk Kangjeng Nabi anjeun maos Al-Qur'an surat kahfi nya rahmat dina waktu maca surat kahfi teh lungsur ka imah anjeun bahkan karoseun ku sato anjeun jadi lamun hayang katengangan ibu aos we naon surat naon surat kahfi lungsur rahmat ketenangan atuh diwartosan gitu manaon sahabat teh janten naon janten bahagia bahkan ieu tardaksi rahmat ketenangan atuh diwartosan gitu manaon sahabat teh janten naon janten bahagia
Bahkan ieu tardaksina Bu. Lah rawina mah ulah disebutan panjangnya. Waktuna bisi beak. Saha jalma nu ngaraksa kana 10 ayat surat Kahfi ti awal sareng akhirna, maka eta jalma teh bakal diraksa tina fitnah dajjal. Bu, moal aya fitnah nu langkung ageung lintang ti fitnah dajjal. Lamun teh mah kupingkeun saalit. Supados uninga. Dajjal teh ceuk sapalih mah putrana Ibnu Syayad. Ibnu Syayad teh sahabat Kangjeng Nabi. Dina waktos Ibnu Syayad ngalahirkeun eta budak, Kangjeng Nabi ngalongok jeung Umar, Abu Bakar jeung Umar dilongok we. Ta eta begitu dilongok Ibu, si eta orok beureum nu karek dilahirkeun, meureunan getih ge masih kene naon. Can garing nya Bu. Ngomong anak adu buka. Kuring teh cina musuh anjeun. Tadi dinya naon? Ibnu Umar mah da tukang naon? Tukang gelut tadi Ibnu Umar mah. Sayidina Umar mah jago teh. Ku Ibnu Umar rek dicekek teh eta budak teh. Orok teh. Kan ku Kangjeng Nabi ditahan. Wih we saha Kangjeng Nabi Abu Bakar Sayidina Umar kamana ka bumi? Panasaran saha Sayidina Umar teh. Init deui Bu. Begitu datang ka eta imah si orok teh geus bisa leumpang geus gede. Gelut jeung Ibnu Umar, jeung Sayidina Umar punten lain Ibnu Umar. Sa Sayidina Umar. Ah, nepi ka beunang cenah naonna panonna tah ceuk sapalih mah pecak sabeulah. Ngan ceuk Kangjeng Nabi kieu basana lamun aya eta saha anak taya anu naon anu dilahirkeun setan, maka Ibnu Umar moal bisa maehan. Ternyata henteu naon, henteu maot bukabur. Tangke bakal datang eta si dajjal teh dina akhir zaman, anu eta dajjal teh boga surga jeung neraka ceuk dina naon mah. Nah, dina kisah. Di mana lamun teh mah datang dajjal fitnah panggedena, maka lamun bisa mah anjeun teh cenah lompat kabur ka Mekah jeung ka Madinah. Ngan jauh ti urang mah nyabunya. Meureun rek kaburna ge meuri naon, geus ditewakeula da naon, dunya teh ku si dajjal mah di ieu nya. Nah, sabab nu moal nagara nu moal bisa katincak dua kota Makkah jeung Madinah. Sabab di kota Makkah jeung di kota Madinah ngaberes ngajajar malaikat pikeun ngahalangan dajjal supaya ulah asup kana eta Makkah jeung Madinah. Matak Makkah mah disebutna ge Makkatul Mukar, Makkah anu dimulya, Madinah Munawar, Madinah anu ber sinar dibakar mun asup ka Mekah jeung ieu mah si dajjal teh. Matak dajjal mah masih dajjal teh hartina teh Bu. Dajjal anu ngambah nagara. Leuwih seeng ka mana? Katincak-katincak. Bahkan nu teu iman nah sihirna dajjal Bu nu teu iman ka dajjal dibeulah. Set jelema teh dibeulah dua. Dibabetkeun ka Australia. Jung dibalibetkeun ka Perancis, sia ka Australia, sang sia ka Perancis, ngaji deui iman moal, moal paehan asup kana neraka. Surga na dajjal, neraka na saha? Allah Subhanahu. Surga na neraka na dajjal, surga na Allah. Lamun anu jalma iman ka kuring ceuk dajjal teh, iman asup maneh kana surga berarti asup kana naon? Tah supadas ulah Ibu
kena fitnah dajjal dina ieu hadis sajalma anu ngamalkeun kana surat awal kahfi 10 awalna 10 akhirna maka bakal diraksa eta jalma tina fitnah dajjal. Mal daekeun si dajjal nu sok mentak tiap subuh teh osok ibu tara. Sok tara nya nepi kana rosadanya. Nepi sane 10 ayat mah Bu. Nepi ga waqul rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyilan. Eta 10 eta teh. Tumuy lamun 10 akhirna naon? Alladzina kanat ayyum fi ghitain an dziki wa kanu la yastatina sama. Apa zibal ladina kafaru ayatakhidu ibadi min duni awliya inna atana lil apa ibu tara tina aladina kana atayuhim tingali weh lah di bumi nya bisi pajarkeun pamer pak kata adus binimat ibu osok sim kuring dan on sebabna hayang kabarkahan eta surat kah pi. Jadi jang pipih tiap-tiap subuh teh upami tiasa mah nu kamarinya nu kamari geus diterangkeun naon kamari mah nyaeta surat sopea lawang jalna tuluy gopir hamim tangjul minarohi minal ajil eta teras naon anur bu anut kamari teh bu anur apa sibtum teh anur tungtungna nya surat anur aya. Anu apa sibtum annama holaknakum abasa wanakum ilayna latur jauhan. Ibu dibawa subuh, dibaca subuh, tiap pada subuh. Ibu orek kamana bayi init-initan, dilindungi ku malaikat, ibu teh bakal naon. Bakal diraksa tina panca bahaya. Asop, tina law angjalna, teras gopir. Gopir awal gopir. Teras anur ditambah surat al-hadid awalna hadid mah neka genap ayat hadid genap ayat taeta dimana bayi ibu keluar di bumi bakal dinaon bakal di dilindungi ku malaikat tuli ibu diraksa tina naon tina panca baha. Tambihan mun kaluar mah ibu ti bumi terek ibu reka mana? Reka Jakarta, ibu reka Bandung, jang pipih. Begitu keluar ti bumi baca ayat kursi sinareng li ila. Surat Anur kasebar ayat. Tina apa sibdum kadu kasebar ayat saalit lah tungtungna. Apa sibdum ana maholaknakum? Baca we eta ibu. Yakin dina keterangan sajalma nu maca eta ayat bakal disalametkeun. Bakal ada keanehan ibu. Ya mah kalaksanakeun ibu ku abi lain bohong lain cerita. Taroskeun ka Paku ku bisi bajakeun bohong mah. Sim kuring nganteurkeun jeung Paku pun anak ka Bandung. Aye di UPI mah jalanna teh leutik. Loba naon? Ah, daratang mobil loba. Dikersakeun begitu datang ka Bandung, Bu. Aya toko anu tutup. Eta mobil disimpen jang pipih kadinya mangga cenah pa ngobrol jeung jang Apip karesan jang Apip teh naon nganterkeun ka mana ka Bandung nyimpen mobil kolbak padah nyurakan padah naon wah padah taun cenah bahwa naon ngahalangan batur dabi mah alhamdulillah ibu ti ieu teh matak kanu ngiring teh baca ayat kursi sinareng li ila alhamdulillah. Nakutan kasur teh ibu kasur jeung beas jeung ieu teh beres we parantos datang nuhun pak ini nuju kawedan kamali alhamdulillah baca kadek baca begitu datang ka ditu teh alhamdulillah ibu disampakeun sanes ujub ibu ieu ye tadus binikmat abdi ka Allah dipasihan rumah anu pila teu mayar abdi teh ibu. Ih, alhamdulillah Gusti. Ieu teh meureun tahadus binikmat. Jeung Pak Punuh nalika putra Pahid di mana? Di Hasan Sadikin
abi teu gaduh sim, papunduh teu gaduh sin, teras Pa Iping sami, Pa Iwan sami, init ka Bandung ceuk urang dieu mah kahujanan badag cenah di perjalanan. Alhamdulillah datang ka Bandung teu hujan teu naon-naon, teu katewak polisi. Alhamdulillah salamet dugi ka ayeuna ge aya keneh. Jadi di mana rek angkat-angkat teh naon, Bu? Tah subuh na baca nu tadi ceuk abi ge teras kaluar ti bumi naon? Ayat kursi sinareng ri ila. Tah muhun eta kana dibeuteungeun teh atuh kejo teh. Tanya sok. Janari kapungkur mah geuningnya macio ge hudangna atuh urang sarua jeung hayam atuh. Jam 3 jam sabaraha? Ah, setengah 3 nya ngan heulakeun kade di mana gugah teh ulah wagiru kana naon? Jadi kudu wagiru teh naon? Doa heula jeung wagiru kana naon? Salat heula. Tahadus binikmat, Pak, di Masjid Jamege sabada musyawarah jeung ahli masjid ayeuna mah sabada salat sunat subuh teh teu waka komat. Ngamalkeun subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim astagfirullah 100 wihan. Eta teh proposal urang ka Allah, insyaallah cenah dina eta keterangan hadis jalma bakal dicukupi kabutuhanana dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab dirijgianna malaikat teh ku eta aosan. Osok Ibu Tara. Di bumi makan tenannya maen. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim. Sabaraha? 100 uihan. Sanggeus 100 uihan di bumi teh teras bade kana pardu teh ngagoler ka palih mana, Bu? Mastaka ka palih ka karer. Sepertos mayit Ibu kitukeun tah kana ieu teh. Bari maca Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadin sesalam ajirna minanar wa adhilnal jannata ma'al abror 7 uihan. Eta teh nu ngagoler kitu cenah, Bu. Hawa nafsuna teh moal ngabrung teuing. Moal naon? Moal sagala hayang nya. Ieu mah sagala we hayang. Mungprung geus naon, geus kolot teh. Jadi insyaallah kakeker. Iya. Jang pipih apal teu ngagolerna? Oh, tah. Mastaka kapih ka eta ku Ibu Tutuy dicontohan tuh. Ah. Ieu sampean ka palih naon? Heeh. Bari nyarios Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadin sesalam ajirna minanar wa adhilnal jannata ma'al eta teh nu dilakukeun ka ku Kangjeng Nabi sajalma anu ngahirup-hirup sunah maka ganjaranna seperti jalma anu syahid. Jadi urang teh nya sunah-sunah teh hirupkeun, Ibu. Nah ieu keur urang sadayana. Jadi nah awal 10 kapi akhir 10 diraksa tina naon? Tina fitnahna dan tah dina ieu hadis, Ibu. Man qara suratal kapi piyomil Jumat. Mudah-mudahan we engke dina Jumat engke mah para ibu teh sadar tambahan surat Kahfi. Sajalma nu maca naon surat Kahfi dina malam Jumat. Ha. Sakabehna, Bu, kanat lahu nuron, maka kabuktian pikeun eta jalma teh nur, cahaya ma bainas sama iwal ardi nu aya antara naon bumi jeung naon langit. Wah hebat lamun naon dibaca dina wengi jum kumaha poean jumaahna cenah sajalma nu maca surat kapi poean jumaah maka soto alau satoa maka bersinar pikeun eta jalma teh car cahaya tina keuneungna, Bu.
nepi ka langit anu eta cahaya teh bakal nyaangan dugi ka poean kiamah, bahkan eta jama teh bakal dihampura dosana ku saha? Ku Allah Subhanahu. Osok tara butara. Nah, tara nu ngomongna ge nya, Pak. Mudah-mudahan Ibu tah ieu ke urang sana. Bahkan naon? Dihampura antara naon? Ti Jumat ka Jumat. Ah, ieu mah diterangkeun bisi naon? Bisi cenah naon? Bisi nyumputkeun ilmu. Nah, jadi kahiji bakal janten cahaya antara bumi jeung lang. Kadua naon? Bakal kurar cahaya memancar tina keundeungna anu naon eta cahaya teh Bu nya anu nepi ka langit tur eta teh naon nyaangan ka eta jama teh dina poean kiamah hoyong Ibu hoyong dihampura ti Jumat ka Jumat hoyong hoyong sok baca dina poean Jumat Jumaahna poean tah baca tah eta surat naon surat kah tapi ageung geuningnya gede-gede masalah Quran mah da lamun urang maca Quran nalal Quran berarti ilmu kenabian geus aya dina jiwa urang dina waktos kisah para sahabat narika anu alapal Al-Qur'an seuneu teh Bu dinaon dilewatkeun kana bara eta awak sahabat lain naon lain seuneu ngaduruk tapi seuneu anu pareum ku eta jasad. Matak jalma anu hafal Al-Qur'an kantenan diamalkeun moal daekeun seuneu ngaduruk kana eta jasad. Sabab dina eta jalma teh geus aya ilmu ka nabi bahwa Al-Qur'anna pangsaena kalamul ngan sayang sekali urang teh kana Al-Qur'an teh naon? Ngedul naon? Ngamalkeun mah komo macan age geus naon para ya rabbi inna qaumit takhudhu hadal qur'ana mahjuro ceuk kanjing nabi ya rabbi nun pangeran nabi inna qaumi sakos kami kaum kami ittakhudhu ngajadikeun kaum hadal qur'ana kana qur'an mahjuro dikantunkeun da mending kene ningali bada magrib teh mending kene poseun naon bu wiridan teh naon sinetron meningkat dina sinetron meningkat ngarina 2 jam teh asa sakdeung Al-Qur'an mah 5 menit sa parapat teh asa geus naon asa geus tunuh cangkeul geus loba naonna gogoda ibarat di masjid ibunya merang teh mah tunuh teh mah hateu teh mah padakeun lamun geus ngarina mah sok Ibu lamun urang komo keur loba masalah cicing we di masjid ibaratna loba hutang baru budak ibarat mah datang ka masjid we ngareunah Ibu sabab di masjid mah moal aya nu nagih hutang Ibu ngareunah ngan anehna jelema di mana di masjid naon orea tunuh teh malam Jumaah we nya malam Jumaah mitati dan naon? Nah, mudah-mudahan we engke mah Ibu. Naon sababna sim kuring mah Jumaah ngajak teh karunya? Kabar Ibu teh karunya kan diri sim kuring, we bare Ibu. Naon dina Jumaah teh kahiji aya silaturahmi. Dipanjangkeun yuswana, dibarokakeun yuswana, dibarokakeun rizq. Kadua ngadoa keur urang, anak urang aya dina kasalman kasole. Katiluna ngadoa keur karuhun urang. Lamun ibu teu milu ibarat namanya karuhun teh ngadagoan ibu. Bener mainah. Meureun cenah ari mainah aya di masjid jami teh aya malam Jumaah teh. Katampi ku Kang Udin. Katampi ku apana sa? Suami jeung Maeha. Nah, ari urang ngadago-dago ibarat teh ka mana cenah Ibu Nonoh eueuh ka Masjid Jami ceuk Bapak Adang teh. Ka mana? Di bumi mah sae ngan nu sae mah berjamaah.
Jadi lebih dahsyat. 40 lebih 40 cepet karena diijabah. Jabah dina eta teh timbul siar agama Islam. Sok. Bisi pajakeun bohong sim kuring anu meunang iuh-iuh aras dina poean iuh-iuh ya jalma anu naon? Anu cicing di masjid ibad. Matak ngareunah sarena ge di masjid mah ceuk pangeunah-ngeunahna di mana lamun aya nu khutbah tuluy urang teh sare ibadah sarena ge. Ya. Ngan hanya kal alhamdulillah we eta kene alhamdulillah aya peningkatan. Arajak barudak urang teh ibu biasakeun. Nya. Tah kaji ngadoa ka u ngadoa ka anak u silaturah teras naon ngadoakeun ka kolot u meureun ngadagoan malam Jumat teh mana cenah jang pipih teh cenah ieu teh nacan aya keneh-keneh meureunan ceuk akina teh nya bener sok lamun ningali ibu moho matak oge hidayah mah urang teh tos uninga namung taupikna naon awis ta eta lamun aluh mapaksakeun mah urangnya tong wakanu naon nu jauh nu deket oge mahal digerogroge muwe nya berarti naon sabab hidayah mah meunang ngan taupik ti Allah naon ngan urang mah sing nyaah we da urang teh bakal naon sok we aya naon kanten pangaosan ibu teh ieu teh keurina majelis dikir bu kade ari majelis dikir mah dilindungi ku Allah dirungsurkeun rahmat ku Allah ketenangan sok ibu bisi pajakeun bohong ingat ka anak keur aya nante ingat kana hutang teu ingat can boga beas keur isuk teu tenang we nyase tenang lamun keur di imah mah duh nya loba kumaha can boga keur isuk geus datang ka pengajian mah ka Masjid Al Ihwan hahei we waktu seuri milu seuri kajenteng teu boga beas di mana ieu ketenangan ku Allah di naon dipasihkeun hadis buka de ayo jadi surat Al-Kahfi teh nya dawamkeun bu nya dawamkeun ku para ibu nya usahakeun dina tiap naon tiap malam Jumat atanapi poe Jumaah eta teh jadi nur cahaya pikeun eta jalma anu bakal nyaangan dina poean kiamah kanteunan Kangjeng Nabi mah bu sateuacana bobo teh wah seueur maca ayatna teh Yasin teras Yasin teh surat Fusilat tos Fusilat teh duhon teras tos duhon teh hamim sajdah heula hamim sajdah teras naik kana waqiah ai waqiah mah sajalma anu maca waqiah tiap wengi jam pipih maka kaeta jalma moal kena kapakiran nah eta teras naon lamun hayang jasadna henteu di tuang ku cacing ku bilatung dawamkeun eta jalma teh almulku Yasin abarok teh almulku teh Yasin mah moal kena dahaga dina poean kiamah duhon moal kena kunaon bancang pakeuhna poe kiamah mulku moal bubuk eta jama bakal bleger mulku teh tabarok teh waqiah surat kabeungharan teras naon asop ditambah surat naon surat mujamil teras walaili dayaksa eta alam nasroh eta keur kagampangan kana setiap perkara nanya kalwe urang teh naon ngedul urang nanya bunya tos lah urang buka lah dah hayo bae tuh can eta ge nya can nyurahkeun ge geus jam 5 dika jam berapa ya teh jam pi jam 5 tos salit lah calit urang ikeun ngabarkohnya
Alhamdulillah ari sadaya jenis puji bu. Tos. Sadaya jenis pu? Puji. Puji teh aya anu aya o? Puji heubeul kanu? Puji heubeul kanu? Puji anyar kanu? He? Puji anyar kanu? Tah ieu teh puji heubeul kanu heup? Allah muji kadatna al bahwa puji teh nu saha? Di mana urang dipuji kudu kembalikeun ka saha? Manusia mah teu ngabogaan hak kana naon? Sabab puji mah nu saha? Nah, ieu teh Allah muji ka zatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, eta teh naon? Nu Allah puji teh bu. Nya. Allah teh allazi anjala ala abdihi. Allah teh anu parantos ngalungsurkeun ka hambana. Saha eusina hambana teh budinya teh? Kangjeng Nabi Muhammad Alkitaba kana kitab. Eusina naon? Anu jadi pedoman umat Islam. Engke dina dina hadis aya buki Al-Qur'anu hujjatun laka au alaika. Quran teh bisa ngahujah ka urang, ngadebat ka urang, laka pikeun nyalametkeun anjeun au alaika atanapi pikeun nyilakakeun anjeun. Lamun Al-Qur'an ku ibu sok dibaca, Al-Qur'an ku ibu sok diamalkeun, Al-Qur'an ku ibu diterapkeun dina kehidupan sehari-hari, maka Al-Qur'an engke jadi saksi nyapaatan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lamun Al-Qur'an tara dibaca, tara diamalkeun, bahkan teu muka-muka acan eteun, maka tong aneh Al-Qur'an engke bakal ngahujah ka Allah supaya eta manusia disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Iye nya. Maka timbulkeun pentak-pentak kalau ya Allah pasian rizkian abdi teh naon? Kana maos al kana cinta al Quran. Tingali Bu, kejadian kamari di Palu jalma anu maca kalimah Allah Al-Qur'an. Keanehan Ibu, manehna di jero kamar keur tos wudu. Carita tadi sepuh anjeunna bari ngaluarkeun cai soca. Bumi dibalikeun Bu. Syok. Ngaliwatan eta awak manehna ngajumpalik bumi manehna salamet. Ah ieu di dunya geus ditinggalikeun ku saha? Keajaiban al kantenan engke Al-Qur'an nu ngamalkeun kana Al-Qur'an, nu maos kana Al-Qur'an ngamalkeun Al-Qur'an, eta Al-Qur'an bakal nyapaatan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ibu ramana nu apal kana Al-Qur'an bakal dimahkotaan kusabab biah eta jalma budakna apa kana Al-Qur'an. Aneh tuh dah ayeuna bilu seeng mah karek keluar budak ti MI oge naon geus teu diaji siteu sina kana ngaji diudag kana sakolak sakola teu nepi nya naon ngajina komo tara budak leutik teh. Ieu teh kesalahan urang ibu nya. Lamun kana kana sakola mah si ibu teh naon popolotot nya. Lamun teu sakola sakali teh wah meningkat kunaon teh sakola tapi teu ngaji budak eh hare-hare we ibu na teh nya. Tah ieu teh panyakit nu kedah dirobah ku urang bu. Sabab sim kuring yakin anu berguna karos ku para ibu pangintunya nu nu naon nu raos aina teh bu anu naon oh, pendidikan agama kan tenan nya keur jaman kiwari mah nu bisa naon nu bisa nuntun urang iwalti naon pendidikan agama ibu anu ku para ibu naon disepelekeun teh nya lamun kana sekolah diniah mah jigwe milu kalanceuk maneh lah ka guruna teh naon ditungtune ku lanceukna sugan dititipkeun da tara bahkan tara nanyakeun sabaraha bulan sabulana ge tara ah kumaha ini. Beda jeung lamun ka sekolah naon formal mah dianterkeun ku indungna tuluy di bajuanan alus ka sok agama mah milu we ka baturanana untung we guru diniahna ge balageur di urang mah
Bari naon? Ngajar, tuluy nguruskeun keluarga, tuluy naon? Neangan rezeki bagian manehna da tara diperhatikeun iuranna oge. Tuluy naon? Heeh, dititipkeun ku indungna tara. Nyametak balageur saroleh guru diniah di urang mah. Alhamdulillah. Da ieu ngan urang kudu naon? Kudu sing ngarti teh Ibu keur meungpeung aya keur nu ngajar diniah. Nu aya pangaosan budak urang kaluar MP teh diantep Gusti. Sing karunya ka budak urang bekelan harta mah beak, Pak. Tah, kunaon? Ku ilmu. Taroskeun lah kanu naon, kanu sarukses ayeuna teh tianta wes jama nu baretona teh ngaraji subuh teh ka pungkur mah di asipa almarhum Kiai Haji Muhaimin aya nu disebut sorogan. Bener, sorogan Bu ka pungkur mah. Budak ayeuna naon? Ibu na naon? Cicing teu di naon, anakna teu dikuprak. Beda jeung kana sakola anu por. Padahalkeun geus dina kehidupan mah nu berguna teh ilmu naon? Agama. Mangga eta mah para ibu ngan bilih teh mah abdi naon di penta pertanggungjawaban di hadapan Allah geus dibejakeun ayeuna. Sok. Alim abdi engke di hadapan Allah bongan ajengana teu ngabejaan dibejakeun. Jadi kade barudak peperihan urang teu bisa naon ngadidik di mana bae aya pendidikan diniah pangosan di mana bae jurungkeun budak urang. Daheuh da urang mah capek cetutuhnya di mana tos naon tos ngala beurang ge nya ka sawah bara ngajar Al-Qur'an ngajar ieu bikeun aya di mana bae nu aya pendidikan urang di Picung di Masjid Jami di Asipa eta sadayana pendidikan urang anu bakal nungtun ka urang nungtun ka budak urang supaya aya dina kasoleh saleh kade ibu ilmu agama ieu komo ibu mah teu hariwang sabab kasolehan ibu geus katingali tapi nu paling dihariwangkeun ku simkuring maot ibu turunan urang teu apal jeung masjid naudzubillah min teu apal jeung kawajiban-kawajiban naudzubillah min dari taye nu kudu dirobah kurang kadayana nya jadi sok kana pangaosan taye Kangjeng Nabi nu dinaon dipasian Al-Qur'an teh nya Kangjeng Nabi teh naon dipasian Al-Qur'an anu Al-Qur'an teh teh naon pedoman umat is Allah teu ngajadikeun ku eta Al-Qur'an teh kana beng teu lempeng Al-Qur'an nungtun kana jalan siratal mustaqim jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Tah Kangjeng Nabi Muhammad teh tugasna teh liung dirobasan mere pangsingsieunan kana adab anu kacida gede pikeun jalma anu kaf jalma anu teuim jeung Kangjeng Nabi teh mere habar gembira ka jalma-jalma anu iman jalma-jalma anu amal soleh pikeun jalma anu beriman anu amal soleh teh nyaeta ganjaran anu kacida saena cicing dina eta ganjaran salawasna nyaeta surgana Allah Subhanahu hoyong ibu kahiji salatna kade nu lima waktuna sing sa awal waktu kadenya sabab eta teh panggilan pake baju mukena anggeun nupang sae. Nah, lamun ka pasar mah sagala diterapkeun wedak jeung anu teh sagali pake komo di mana salat mah kudu leuwih bag. Sabab urang keur cacarios jeung saha? Aneh atuh da ieu mah urut gacong pakaian dipake sok. Ai kasih pingaparna naon? Tah ieu mah ceuk Allah teh teu era silaing teh cenah. Maneh teh dibere salah ka sote ku saha? Ku kam mi ku saha ku ku Allah dirijian ku saha ari waktu salat urut gat bari bau ha geus
Iyanya kade sholatna tahajudna kade ibu duhana teras Quran utamina kade urang ulah mere kanyeri kanu jadi tatangga urang kade hilara kade nya sing sararae ibu diwasiatkeun man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir pal yuhsin jarohu pal yukrim doefahu pal yakul khairon aul yas diwasiatkeun ku rasul ge kade sajama nu iman ka Allah iman kana poe akhir kudu sae jeung jadi tatang kaya-kaya rasul ngawariskeun eta teh sing sae jadinya berat bu ieu teh nya kadang kala hawa nafsu urang teh teu kaop tatangga urang mangih naon kanimatan batur nu meuli mobilna nu geringna saha saya ulah tapi urang teh kudu naon kudu bunga mah mudah-mudahan we dina saat-saat teh naon tapan sa teh kadiukan ku saha urangnya coba alhamdulillah kadiukan kamarinya ka mana kage kaya butuh sababiana urang miring bunga tah kade nya ieu sing sae kerujian keluar datang kana tah mere naon habar gembira bahwa nu iman mah bakal asup kana dibeasian ganjaran nu sae cicing salawas nya eta ganjaran nu sae teh naon surga na Allah subhanahu hoyong ibu jadi kahiji naon kedah naon iman kadua naon ya malu naso ngerjakeun kana amal soleh buri teuing bu nya bilih ibunya tos bilih ayahnya mudah-mudahan kelah surahanana dan kade tiasakeun mah naon urang teh usahakeun dina wengi Jumat atanapi poe Jumat atanapi dina tiap hari mah 10 ayat akhir dina naon surat kafi 10 akhir awal jeung akhir insyaallah mudah-mudahan abdi sadaya diraksa tina fitnah nah dajjal bahwa fitnah dajjal teh fitnah nu panggede-gedena pikeun umat anu aya di muka bumi ieu mudah-mudahan we urang mah sing diraksa utamina urang sadayana berangkat kana pangosan kahiji mudah-mudahan abdi sadaya kenging pangampura Allah subhanahu wa taala rahmat Allah dipasihkeun ka urang sadayana utamina urang di dunya utamina di akhirat ku Allah dibahagiakeun dunya sing akhiratna mudah-mudahan aya manfaat sanos alit husna kangosim kuring kumaha ka para bapak para ibu urang tutup billahi taufiq wal hidayah ku ausan hamdalah sinareng akhir majlis alhamdulillahirabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bilhaqqil mubin wa arsaltahu rahmatan alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ya nabil haqqil mubin wa arsaltahu alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ya nabil haqqil mubin.
Allahumma barik.